dedet kana curung-curungan. Cung-curungan. Oh nya. Ah, I don't know what the. Direken robot. Robot euy. Menang merdeka ber tipe aja Bapak hajat sareng Ibu hajat cobi ka payun sakedah wangun anu arek ngeunaheun yo. Oh jika nama ayeuna teh urang terek panen. Pak Hajat, ayah Pak Hajat. Panen dia mah. Tinggal ibu bapa aja sahaja nubadai sauran.